Dayana, mudah-mudahan almarhumah Ibu Iloh ngantun benana, mudah-mudahan segala rupi amal kasayanana ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan segala rupi dosa perdosa. Amin. Amin ya Allah. Nu salajengna anu markakinna kula wargi anu dikantunkeun, mudah-mudahan dipasihan kasobaran katabahan. Amin ya Allah. Kasauran Allah dina sapalina ayat Al-Qur'an kullun nafsin dha'iqatul maut, setiap anu bernyawa tangtos bakal ngarasaan naon namina maut. Oke, perkawis maut tetiasa dialim-alim, ketika dongkap ajal mah tangtos eta ajal bakal dugi karena waktosna eta disebat waktos maut. Anu salajengna jalaran panginten salami jumenang ya Ibu Iloh teh sasarengan sareng para ibu bapak sadayana tangtos seueur kalepatan anjeuna ka para ibu sadayana kuhal sakitu panginten sim abdi ngawakilan di atas nami kula wargi kinten-kintena panginten ieu dosana Ibu Iloh dihapunten ku para ibu bapak sadayana. Dihapunten. Alhamdulillah. Oke, bilih mah aya panginten anu dosa perdosa anu pakuat pakain sareng hakul adami anu dinantos bilih aya hutang piutang atanapi wasiat atanapi janji almarhumah sapalina para ibu bapak sadayana mangga kantun nyumpingan wae panginten ka kula wargina. Insyaallah pihak kula wargi tangtos bari tangwalar kana sagala rupi hutang-hutang wasiat atawa nanti janjina. Anu terakhir panginten urang sami-sami ngalaksanakeun kewajiban anu hirup kana parantos ngantunkeun nyaeta ngalaksanakeun